القلوب إلى الحبيب تميل ومعي بذلك شاهد ودليل. Serang komen supaya semangat kita singkring ada motivasinya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi. Bismillah, alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala Rasulillah Sayyidina Muhammad ibn Abdullah wa ala alihi wa sahbihi wa mawalah. Alladzi la nabiyya ba'da la haula wala quwwata illa billah ma ba'du. Para jamaah anu kusim kuring dimulyakeun. Alhamdulillah wa syukurillah urang sadaya dina bumi ieu tiasa ngariung deui dina acara pangosan shalawatan. Sakumaha biasa satu acara ngalaksanakeun istiqomah ngosholawat pada maparina nasihat sanaos kerik, mudah-mudahan manfaatna bari sareng ala kadarna guang-guang oge. Dina kesempatan ieu sim kuring sija bade ngadugikeun tentang nafsu jeung akal. Samana Gusti Allah nyiptakeun manusia, Gusti Allah nyiptakeun heula akal jeung nafsu. Gusti Allah nanya ka akal jeung ka nafsu. Anu pangheulana ditanya akal heula. Hai akal, saha pangeran maneh? Cek akal, Gusti pangeran abdi. Gusti Allah nanya deui ka nafsu. Hai nafsu, saha pangeran maneh? Cek nafsu. Kaminya kami, Gustinya Gusti. Hartina masing-masing henteu ngaku ka Gusti Allah yen manehna teh diciptakeun ku Gusti Allah. Anu wajib diibadahan, anu wajib disembah. Gusti Allah manehna henteu ngaku. Eta nafsu akhirna dikerobokeun di neraka anu paling panas 1000 tahun lilana. Karena ditanya saha pangeran maneh kalah. Kaminya kami, Gustinya Gusti. Nah, artinya teu ngaku ka Gusti Allah, maka dikerobokeun eta nafsu ku Gusti Allah di neraka anu panas 1000 tahun lamina. Sanggeus keingin 1000 tahun di neraka anu panas atas si nafsu, diangkat ras ditanya deui ku Gusti Allah. Hei nafsu, saha pangeran maneh? Jawabna angger gitu kan. Kami ya kami, Gustinya Gusti. Akhirnya ku Allah dikerobokeun deui eta nafsu di neraka anu paling tiis 1000 tahun. Berarti neraka teh lain sokudu panas sungkur, anu tiis. Dilana 1000 tahun di neraka anu tiis. Sanggeus diangkat ditanya deui. Hei nafsu, saha pangeran maneh? Jawabna angger. Kaminya kami, Gustinya Gusti. Bandelna si nafsu. Akhirnya dikerobokeun deui ku Gusti Allah di neraka anu karasana lapar 1000 tahun. Nah, ayo. Jadi dikerobokeun ku Allah di neraka anu lapar. Hawa na rasana lapar. Ya neraka teh macam-macam. Aya anu panas, anu tiis, anu rasana lapar. Nah. Di dieu nafsu teu kuat cicing di neraka lapar mah. Sanggeus meunang 3000 tahun kakarak manehna ngaku yen Gusti Allah cenah pangeran abdi. Geus meunang 3000 tahun disiksa, terakhir jadi siksa di neraka anu karasana lapar, maka si nafsu karak ngaku yen Gusti Allah eta pangeran manehna. Pantesnya taluk ku lapar mah. Da manusia oge lamun ku lapar mah taluk. Tapi kan kanu haram ge digeres terus karena lapar sia ieu. Pantesnya nu aya di awak kurang ta nafsu. Sanggeus diciptakeun akal jeung nafsu ngaku yen pangeran teh Gusti Allah. Ditanya akal jeung nafsu, "Hei akal, hei nafsu, mana rek dicicingkeun di manusia
gimana di cicing kanana, di tempat kanana, di nahate cek akal mangga gusti telangkung gusti. Naon sababna akal lompat kana pikiran hari nafsu tetap di nahate? Sabab antara sungut celi irung mata eta mah alat seukur syariat. Anggar anu ngagerakeun mah akal jeung nafsu nu aya dina hate. Kitu deui sabalikna hate anu dicicingan ku akal jeung napas jeung nafsu. Tanpa roh anu diasupkeun ku Gusti Allah moal hirup, moal jadi pamimpin sakabeh jasad. Akal jeung nafsu geus puguh aya tempatna di manusia. Kitu deui roh ge aya tempatna di manusia. Ngan dirahasiakeun ku Gusti Allah, angin Gusti Allah anu terang di mana tempatna eta roh. Namun akal jeung nafsu nu aya dina hate digerakeun kana kahadean, pasti bakal hade. Cicing dina kahadean, hartina bakal nerima karena naon anu diparentahkeun ku Gusti Allah. Tapi sabalikna lamun akal jeung nafsu nu aya dina hate dibawa kana jalan kagorengan, nurutkeun hawa nafsu pasti goreng sakabeh jasadna. Salamat jeung cilaka na manusia kumaha ngagerakeunana hate nu diancikan ku akal jeung nafsu. Akal nu aya dina pamikiran manusia nyeun hasud, didorong ku nafsu cilaka manusia. Naon sababna? Sabab nafsu eta nu boga si iblis. Si iblis kahayangna nyilakakeun manusia. Mudah-mudahan urang sadaya tiasa ngajalankeun akal jeung nafsu nu aya dina hate karena jalan kehadiran. Amin ya robbal alamin. Tata dan tawisna nafsu mah diciptakan ku Gusti Allah gak sakit tu bandelna. Nemata nu aya dawa kurang nafsu mah hese urusna. Mudah-mudahan urang tiasa nalukeun karena eta nafsu sehingga orang bisa selamat di eta nafsu nerek macerumuskeun ka urang sadayana. Billahi taufiq wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.